asup baraya. Nah, ya gerbang utama lur. Bisa meureun men. Ayo men tawe karcis. Nah, orang coba liput. Kalau orang skip heula euy. Oke, lanjut lur. Ka kiri. Nah, jadi ieu Tribun Timur baraya. Tempat cicingna barudak PPC bikin Persib klubnya. Nah, situasinya alhamdulillah masih kondusif, bersih. Ieu halaman parkir hareupeun Tribun Timur baraya gaskeun. Kurang ngaliput teh ieu mah bari motoran lah. Nah, ieu urang nostalgia ya Tribun Selatan baraya. Tribun Selatan teh keur masa-masana harita mah ya Tribun Selatan teh tempatna barudak bomber. Madode mengerikannya baraya tah. Urang nostalgia heula sejenak ya barudak bomber teh di darieu baraya baheula mah. Kisaran tahun 2000 sabaranya karena meujeuhna mang perang mah 2013-an lah mungkin salah mah 2017 nepikeun ka pono 2015 ka handap masih mang perang. Ayeuna di samping VIP, samping kanan VIP mengerikan. Jadi ya baraya posisi pas di Tribun VIP, kurang liput lah sakedeungnya. Posisinya kieu ya. Alhamdulillah terawat dengan baik, mantap madodet. Kaditu ayo pergi nyebrang jelema ya kade bahaya tah. Oke, gaskeun terus baraya. Gaskeun. Nah, sakitu barayanya bieu di Tribun Barat VIP. Jadi Tribun Barat mah khusus ke media, lolobana malah bobotoh bocut geuning baraya. Urang lanjut ke Tribun ya, Tribun Fenomena. Tribun Utara barudak Kasua. Madode. Terpantau bangunan alus, rapih, terawat lah alhamdulillah. Ngantara dipake hungkul baraya. Da Persibna pindah ka ditu ka Gelora Bandung Lautan Api. Tah ieu dihareup balik deui ka nu tadi kana Tribun Timur again. Oke, urang foto heula baraya gaskeun. Nah, ya Tribun Timurnya barayanya mantap, bersih, parkiran terpantau, bersih, halus lah. Mantap sekali baraya. Namun dia terpantau di gerbang asup juga kieunya baraya. Alhamdulillah terawat, bersih, mantap, madodet sekali bersama Mucin Blow. Nah, jadi gitu barayanya suasana di area Stadion Sijalak Harupat teh urang nostalgia. Nah, lamun dihareup nama lumayan kurang rapih. Sabab loba tenda-tenda biru tapi teu naon da ieu teh PKL nuker usaha. Jadi lamun sakirana kurang enak dipandang, tolong kanggo pemerintah Jabar di perenahkeun da ieu gerbang barudak kasual asup ka Tribun Utara madode. Oke baraya sakitu heulanya liputan timang peot. Hatur nuhun. Assalamualaikum madode. Mangarikan.